Di antara barudak ieu urang jegerna teh. Heueuh, pan barudak si Haji urang teh. Barudak urang mah. Heueuh. Ai KM na saha? Nya aing pan aing jegerna ge ieu. Bener euy. Oh nu nieun ka aing. Heueuh, cewek. Cererik wae we ku aing Cileto di si Menon, si Wisnu. Cererik karimaneheun can ceurik ku aing. Aing mah can pernah ceurik, cerita ge satahun sakali aing mah lebaran. Anjing naha? Minta hampura atuh ka kolot. Urang mah teu wani minta hampura ka kolot teh. Nah, Era. Heueuh, sarua. Urang pan matak ceurik teh era lain nyeri hate eta teh. Euy nyeri hate ongkoh urang sok nyeri hate teh lamun geus minta hampura ka kolot nu lebaran. Nah, ini urang di bekalan lagi saeutik tiap lebaran. Urang sarua jang kobak we hungkul. Heueuh sarua. Kobak teh eleh ning geus we. Aya meuli ciki Aries teh kabedag emang nih. Heueuh, hayang ciki pancar. Nu hadiahna jang. Jangan kapur sia. Ciki naon ciki Jaguar nu sia. Heueuh, aya zaman. Heueuh. Hadiahna teh jang. Emangnya hayang ciki naon? Yang ciki Aries. Mun kitu ji. Teu boga duit. Da kudu lebaran pan meuli ciki kitu mah. Nah, atuh lah hari biasa ge bisa sia. Heueuh lah pan lebaran mah bekelana ya. Itu dari lakene lebaran ge. Can puasa heula. Heueuh. Gila anjing udah lebaran heuh. Duit meuli anjing ciki. Urang ge deh. Sakresek baik. Mah urang hiji. Hah. Iya. Naon aya jelema eta. Cikaracak nih yang tai. Tahun-tahun jadi batu. Terus? Geus we. Oh, teu nyaho. Bisa. Aing mah boga teterucingan nan teh ngaranna Disiniran. Disiniran mah. Sok mah. Jalan-jalan ka Cikampek, nincak batu ngebletek. Kaduhung meuli paramek, diambuan bome. Mek. Tuh, iya. Nah, kaduhung itu meuli paramek teh mah. Pan diambuan bau me. Dari mana? Nah. Nah, jeung naha? Pan pan disiniran ngaranna ge si anjing. Atuh aya mana ge siniran mah babari. Sok maneheun. Kalah anan. Kieu atuh. Heuh, sok. Salawe 25 tah titik-titik totol-totol. Awewe zaman ayeuna leutik-leutik beuki naon sok? Kunci. Heeh. Palan euy si itu. Jauh. Jauh-jauh. Heeh, sok maneh bisa teu? Sok naon sih sok cek maneh? Teuing. Heeh, berarti bener eta. Buru. Nah, teterucing. Heeh. Dauh ngan eta teh SD ge. Ti barudak ngan apal eta. Ah, naon ti SD nu diajarkeun kitu hungkul. Baju lebaran di peletek tahu euy. Ah, eta loba urang. Sangka meuli hiji. Hiji. Nah, lima Eh, si eta mah. Bae ulin urang emang. Oh, bae we naha. Da jeung mah mana ka ditu? Heuh. Saulah ceurik, ulah pes meel ah ulina heuh. Geus digeleneng mun jeung maneh mah. Moal eueuh eueuh katobot kamari ge ceurik. Oh, itu tong diheureyan we maneh goblok. Diheureyan mah teu moal ceurik heuh. Anjing mah. Ulah. Diheureyan moal ayeuna cek maneh. Ah, si eta mah pes meel teh diheureyan ge. Kamari diheureyan naon sok? Duh ceurik. Oh, udah dituduh kamari mah. Ari heueuh cek si Menon ge sok. Heueuh atuh geus bae. Gani teuing sih mah jadi. Mending urang ka lembur lah. Ayo. Ayo ah balik. Ayo urang ulina di lembur. Ayo, yuk. Ayo urang ka dieu euy. Heuh kanjeng maneh ngilu. Yuk. Ngilu atuh euy heuh. Tong diheureyan urangna. Gerak, gerak, gerak. Lah. Tadi lah. Yuk di ditu aya batur teu? Eueuh. Saha? Yuk, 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 yuk. Kaki bang, gitu mah sok. Naon? Heuh, maneh we naon atuh? Hei, tukang sate. Mawa awewe ke kebon cabe langsung di Indonesia. Indonesia Raya. Nah, kamu tuh udah goan. Urang ngilu lah cina nyanyi. Terus sok sorangan atuh nyanyi. Sok buru. Baru tuh ipan kadina ge baru. Sok tuh hiji, dua, tilu. Eh, tukang sate. Mawa awewe ke kebun cabe. Langsung di Indonesia. Itu tuh senalan sok hiji senalan guna. Duaan-duaan euy. Oh, duaan-duaan. Di mana euy? Di dieu. Ah, di dieu we. Dinya kitu euy. Geus lah mahi. Oh, sok. Mahi jadi dia tuh. Mana? Mana jadi? Yo, ayo datang berak ieu, berak Duluan euy. Duluan. Oh. Sok kungkar. Kungkar euy, kungkar euy. Sok. Kurang jeung si botak. Aing ku ah. Aing. Maneh kar. Aku bener anjing. Eh, aing aku. Uing ah. Sok sok lila tuh. Oh, oh ah. Buru. Uing ku. Uing. Hiji. Kelapa sea. Tilu. Ku. Naon? Aduh, uing. Urang. Bae jeung urang. Jadian deui, jadian deui lah. Bae jadian deui. Jadian deui moal. Sok. Heueuh aing kar atuh. Aing kar. Maneh ku aing kar. Sok hiji. Dua, tilu. Tilu. Kar. Kar. Anger bae bae. Anjing kompromi eta mah euy leucik nu gede hungkul euy. Tingali budak leutik hungkul ieu mah. Ah bae. Ah buru ah. Et et nyeun kalangna tuh nyeun kalangna. Sok cirian senal atuh. Maneh ka ditu naon. Eta na gedean atuh na leutik. Oh, gedean. Ieu. Tah. Sok ngaju di dinya bae urang kana leutik ge. Sok tasting. Sok. Kertas gunting batu jaring. Oh, urang heula euy. Oh, oh. Tega euy. Maneh heula, maneh heula. Euy jaga. Heuh. Tiga tuh iya aduh. Eh. Anjing, woi licik sih teman nyingket euy. Tong ngokok euy, itu euy itu euy. Naon euy? Tasi emang ngokok tah. Oh, nasi tah moal ngokok. Emang ngokok. Ya ngokok bae, we tuh da urang mah beurat sok. Nah tuh. Da urang budak gede. Jeung gendut maneh mah. Jalan. Buru-buru we kepung we kepung we kepung we. Bodak anjing bodak anjing bodak euy. Bodak euy dia mana euy. Ieu maneh cicing. Duaan deui euy. Kita maneh kieu tah. Jagaan jagaan euy. Yo kieu. Euy urang ngan duaan. Salametkeun urang atuh euy. Heuh kela. Buru. Salametkeun heula urang tah. Heuh hese. Kela di mana? Nya salametkeun heula. Eta geus lila buru buru atuh lila eta. Heuh, maneh. Buru salametkeun atuh. Euy. Eta jangan jangan. Asin kan tuh kana asin. Bos atuh jaga mana dinya? Oh, udah. Em itu asin. Aman mah heueuh. Belum. Wah. Bari maju, Cip. Mun urang maneh. Buru atuh lila aing ah. Kepung euy, kepung euy, kepung euy, kepung euy. Iya, iya. Kepung euy. Kepung euy. Ka imah. Kepung euy. Mundur aing maneh. Nah, licik itu mah ngokok ah. Bos selamatkan bos. Tong ngokok. Ya istirahatan eueuh. Eueuh atuh naon licik. Urang teh capek. Naon licik? Nah, licik sia eta mah anjing. Naon licik naon? Lah ngaledot maneh anjing. Licik sama. Nah ngaledot anjing. Nah, mana mundur mana mah licik wah. Aya kawannya mah tuh. Saha ngaledot naon? Gelut. Wah, aing gelut atuh gelut gelut. Gelut euy. Gelut euy. Oh oh oh. Oh, iya. Euy. Oh oh. Iya. Jeplak ku sendal jeplak sendal. Jamet euy. Jamet Wah, rame euy. Keula, keula, keula. Keula naon? Keula. Licik si eta mah anjing mantelian. Alah, joreng. Kumis goblok, kumis anjing. Kumis anjing. Naon? Eta. Aneh naon pesan ulina eueuh. Si galing, si galing, si galing, si galing. Oh sia, kumis sia, anjing sia. Anger goblok. Anger ku aing anjing sia. Wah, anjing sia goblok anger anjing. Bapak. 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 Anjing bedakeun anjing. Anjing bedakeun ka bapak aing anjing. Galing-galing epesan. Cek urang ulah bawa ulin, bawa ulin sia. Heuh ai ka dieu tadi jeung ngajak ulin ka urang. Epesan si eta mah. Cempe emang. Enggak gitu. Tong ulin jeung bedak itu bang oke mah nya urang ulin duaan we. Tuh. Bejakeun bapak maneh ke diontrol. Bapak maneh. Wae bapak urang gawe wae. Gawe wae, ayeuna can balik. Maneh rek ka mana? Rek ulin dua anjing maneh nya. Wah, urang mah rek mandi ah. Juga maneh balik juga. Mandi? Heeh, mandi ah. Atuh urang balik ah. Yuk ah. Baliknya.